Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji sareng syukur urang sami-sami sanggakeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan urang sadayana Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paluargi kaum muslimin wa muslimat jamaah pangaosan anu istiqomah satea acan dilajengkeun kana agenda rutin urang ngadoakeun wengal wafat sareng nu teu damang oge nu ngaduhan maksad. Anu wafat nomor kahiji Ibu Hajah Ade Rusmini binti Bapak Saifuddin alias ibu mertuana Bapak Ade Cijalingan. Kedua Ibu Ning Ningrum binti Bapak Otoh. Mudah-mudahan ya anu enggal pupus sadayana sing netepan husnul khotimah. Ditampi sagala rupiah amal kasayanana dihapunten kalepatanana di alam barzahna sing dina rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Oge ibu rama urang, nini aki urang, keluarga urang, guru-guru urang sadaya parantos tilar dunia, wasilah duang urang sadayana mudah-mudahan marantena bararingah tampi-tampi rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lajeng nu teu damang nomor kahiji Neng Fitri Nurlisna binti Haji Ismail Marjuki bade dioperasi. Lajeng Umi Aah binti Bapak Jumara, lajeng M Fahri Maulana. Mudah-mudahan ieu teu daramang ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal disarehatkeun. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ladang nu gaduhan maksad nomor kahiji Ibu Yati hoyong lancar usaha. Lajeng anu bade angkat umroh kahiji Ustadi Yadi sareng istri, kedua Ibu Elawati sareng Epita Rahayu. Lajeng Bapak Opik Hidayat nuju ngarenovasi bumi oge kangopun bojo saurna. Rika Marlina nuju sakola S2. Lajeng kangopun anakna nu di Palasantren Muhammad Fahmi Hidayat. Lajeng Pak Wazmujaki Hidayat sareng Neng Siska oge Neng Sipa. Mudah-mudahan ye rupi-rupi pamaksadan anu parantos diunggalkeun sing dikabul diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Oge sagarupi pamaksadan urang nu hadir wengi ayeuna wasilah ieu riungan wasilah thalabul ilmi sing enggal diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Hadahdiyatuna ila hadrati sayyidina wa mursidina sayyidina Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana Aliyun radhiyallahu an yaqul. Parantos ngandika Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Ala tastahyuna, ala tagoruna. Saur Ali bin Abi Thalib, ala tastahyuna, naha aranjeun kabeh teu boga rasa isin, naha aranjeun kabeh teu boga rasa era, naha aranjeun kabeh teu boga rasa malu. Ala tagoruna kadua, naha aranjeun kabeh teu boga rasa cemburu. Yatrukunya, yatruku ahadukum imro'atahu, yatruku ngajadikeun ahadukum salah saji aranjeun kabeh imro'atahu ka istrina ahad tahruju bainar rijal. Ali bin Abi Thalib nyeceleh, apakah kalian tidak punya rasa malu? Apakah kalian tidak punya rasa cemburu? Salah satu dari kalian membiarkan istrinya keluar di antara kaum laki-laki. Hei kaum lalaki, ari maneh teu boga rasa era eta pamajikan keluar sorangan bari solap selip antara grup-grup duda. Wahai kaum laki-laki, apakah kalian tidak punya rasa cemburu? Istri kalian dibiarkan keluar sendiri sementara di luar tersebut aina loba lalaki. Tanduru ilaihim wa yanduruna ilaiha, akhirnya masing-masing saling memandang. Kaum laki-laki meletet ka awewe eta atuh awena. Jadi termasuk laki-laki yang tidak punya rasa malu, termasuk laki-laki yang tidak punya rasa cemburu ketika istrinya keluar sendiri dan di luar banyak kaum laki-laki anu ngincer sing boga cemburu. Lamun istri keluar naon? Keluar nyalira, suamina teu boga rasa curiga, suamina teu boga rasa cemburu, suamina teu boga rasa isin, mangka ieu teh termasuk kaum anu diceceleh ku Ali bin Abi Thalib. Kemudian aya pertanyaan, sakumaha kadar cemburu seorang suami kepada istrinya? Wa qala Aliyun radhiyallahu an la tuksiril goirota ala ahlika. Kamu jangan terlalu banyak cemburu kepada istrimu. Cemburu boleh tapi jangan terlalu gitu. Eta teh cariosan Ali bin Abi Thalib nih, anu di copy paste ku tukang-tukang sair. Anjeun ulah ngalobakeun teuing cemburu ka istri anjeun. Naon margina akibatna paturma bisui min ajlika, engke istri anjeun bakal hantem-hantem ku anjeun dinaon? Dikusrukeun dengan kecemburuan. Haye we salah gana teh. Cemburu boleh tapi naon? Cemburu mah kudu gaduh. Sabab lamun suami teu boga rasa cemburu berarti suami anu kurang kaera cek Ali bin Abi Thalib. Tapi ulah terlalu gitu. Kemana mah?
izin bade ka warung. Wah kade warung eta mah tukang dagangna lah habis gitu ulah kitu-kitu teuing mau bedog we. Jadi ka istri orang ulah terlalu naon, ulah terlalu cemburu. Cemburu boleh, ciri punya maruah, ciri punya karisma, ciri punya kasih sayang, tapi jangan terlalu. Itu kan. Naon margina? Dawuh Kangjeng Nabi, cemburu teh aya dua. Aya cemburu anu dicintai ku Allah, aya cemburu nu dibenci ku Allah. Tuh kan ari ngaji maka baca. Kenapa Ali bin Abi Thalib melarang laki-laki jangan terlalu cemburu? Karena cemburu ku Nabi dibagi dua. Aya cemburu anu diridhoi ku Allah, aya cemburu nu dibenci ku Allah. Sami jeung sombong ge aya dua. Aya sombong anu diridhoi ku Allah, aya sombong nu dibenci ku Allah. Jadi ulah wakanyalakeun jelema sombong teh. Ai ngaji mah. Wah legeg mana pindah nerakaeun. Kos nu geus ka ditu eutik-eutik teh neraka ini. Wa qala alaihi salam. Ngadauh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna minal ghairati ma yuhibbuhullahu wa minha ma yubghiduhullah wa minal khuyala'i ma yuhibbuhullah wa minha ma yubghiduhullah fa amal ghairatul lati yuhibbuhallah fal ghairatu fir raibah wal ghairatu lati yubghiduhallahu fal ghairatu fi ghairi raibah. Cemburu dibagi dua dawuh Nabi. Hiji aya cemburu nu dicintai ku Gusti Allah. Kadua aya cemburu anu dibenci ku Gusti. Mana cemburu anu dipika cinta ku Allah? Cemburu anu dipika cinta ku Allah, cemburu dalam keraguan. Jadi belum memastikan gitu. Nah bener, bojo urang teh teu percaya da kudu hianat mah ya gitu tah. Aya we cemburu saeutik tah. Asa jajauheun bojo urang kuateun chattingan jeung seseorang jeung tukang sayur gitu nya. Asa ku jajauheun cemburu mah aya tapi dalam kondisi ragu gitu. Ai ragu mah kan 50-50 antara iyah dan naon dan tidak ta eta mah cemburu eta mah di ku Allah dipika cinta. Jadi lamun seorang suami aya rasa cemburu ka istrina tapi dalam keadaan roibah, dalam keadaan ragu, maka cemburu tersebut membuahkan cinta Allah. Jadi wahai kaum ibu, lamun suami ibu teu pernah cemburu ka ibu, justru ibu yang dipertanyakan. Berarti suami ibu sudah tidak memperhatikan lagi, mungkin sudah punya stok di luar. Lamun suami masih kena aya rasa cemburu tapi tidak terlalu, berarti ibu ini adalah satu-satunya perempuan yang dicintai oleh suami. Tapi lamun suami geus teu aya cemburu, berarti istrina statusna lapuran. Nyalang layangan pegat eta mah. Jadi kade salah tafsirnya bung geus ngawas upami caroge cemburu tapi tidak terlalu, itu cemburu dicintai ku Allah teh eta. Justru ibu ini masih kena mahal, dianggap mahkota berharga karena suami selalu mengawasi. Lamun hayang aman geus punuk pemajikan pasangan chip. Lacak di mana ya, make Google Map. Gitu. Teu kedah kitu ajak ngaji we istri. Chip mah aya errorna, leres teu? HP aya errorna, tapi pengawasan Allah tidak akan pernah error. Innahu huwas samiul basir. Jadi lamun aya suami cemburu ka istrina tapi tidak terlalu, alias cemburu buah dari cemburu aina refleksi daripada sayang, tah eta mah cemburuna dipika cinta ku Allah. Mana cemburu anu dibenci ku Allah? Wal ghairatul lati yubghiduhallah fal ghairatu fi ghairibah. Ari cemburu nu dibenci ku Allah mah cemburu nu keterlaluan. Pemajikan make lipstik, ngajablainya, wah kacau sama ulah.
Pemajikan dangdang ulah naon sababna kamari ge tukang warung ka dieu nganteran pan posen eta gitu. Jadi cemburu nu dibenci ku Allah mah cemburu nu keterlaluan. Pamajikan teh kuat teu disiksa, dibawa ke kamar, tong keluar teu meunang. Naon sababna? Wah, kamari ge tu aki itu jadi naksir. Eta teh kenging biasa. Pak Nabi geus ngajarkeun dina Jami'us Shogir, ahbib habibaka hauna ma asa ayyakuna bagidoka yaumama wabgid bagidoka hauna ma asa ayyakuna habibaka yaumama. Cintailah kekasihmu pertengahan karena tidak menutup kemungkinan suatu saat kau akan membencinya atau sebaliknya. Dan bencilah orang yang memusuhimu pertengahan karena tidak menutup kemungkinan orang yang membencimu akan jadi pendukung setia atas perjuanganmu. Contoh mana? Umar bin Khattab. Pertengahan lah, dan udah nege tengah nalit. Oh ngarep ini can kawin mang jeda oge. Bener. Sadayana oge pasti. Ada hara cau sok naonan kan. Sok sisina cenah cangkangna. Kadewannya lamun cemburu ka istri boleh, berarti tandanya sayang. Tapi jangan terlalu bisa dibenci usaha. Pugu pemajikan lain anu-anu ge disangka anu-anu bisi. Kadua sombong. Sombong ge dibagi dua. Aya sombong anu dicintai ku Allah, aya sombong anu dibenci ku Allah. Wal ikhtiyalul ladzi yuhibbuhullahu ikhtiyalur rajuli bi nafsihi indal qital wa inda sodmah. Sombong yang dicintai oleh Allah adalah sombongnya seorang laki-laki dengan dirinya ketika perang. Lamun keur perang mah kesombongan teh dipika cinta ku Allah. Bari diacungkeun pedang ka kafir teh jeung aing heula tak kikituan teh alus keur perang mah. Model keur ngabangun kobong pasantren majlis gampang ti masyarakat ti abdi heula sasak mah wah goreng teh mah. Jadi sombong dina perang mah harus. Ikhtiyalu rajuli binafsi indal kita. Jamanya diajak ke medan perang teh peuleuyeut nya dibom ku kafir. Sanes. Gering ge api-api cager keur naon mah. Kos urang keur ngaji ayeuna tunuh ge api-api beunta we pokona mah. Ngewa pejuang Islam pepeuleuyeun nya geuleuyeung kos kai palit gitu nya. Sing fresh, sing energi geura. Tingalikeun semangat kurang ka Allah lain teu galeong wah ceuk pangeran teh ngaluluconkeun agama. Lehoi gitu nya. Kos oli bae gitu. Oh. Sing gagah keur perang mah tampilkeun saya ini pejuang yang luar biasa tah sombong lagi dicintai ku Allah. Baca segitu palingan. Macam-macam kasasi mah dalam tong jeung sasaha jeung abah heula. Bari ngaleos. Gitu. Sok mangga sing gagah di medan perang, di medan jihad mah kudu panggagahna, tingalikeun kagagahan urang. Lain sombong lain, justru sombong lagi dipika cinta, legegna oge. Kos urang rek ngaji ya. Pake dangdanan sing gagah. BHS lucan lunas pake. Muhun sing gagah. Rek jihad, rek ngaji. Allah resepun eta. Ek tampil kana panggung pan jihad, pake gamis. Gagah pake sorban 7 meter antunya. Kopiah tong tanggung-tanggung nu koseeng tandingannya. 1 meter 1,5. Itu bisa disalahkan. Tampilkan kegagahan orang keur jihad mah. Nah margina Allah cinta. Bade moal ngaos teh. Jigana teh moal tiasa kirang raraos nah. Kirang sae teh. Moal we tong make elat gitu.
Bade mah daftar haji teh, daftar umroh teh dulu pina teh boro-boro jang ulah boro-boro gitu. Beting aya di antara jamaah anu ngincer urang saya tak katingali di hareup wae cenah diumrohkeun ku abdi aya kitu mah ngadengekeun ke Bandungan ujungna. Wios ku abdi dinaonkeun ke diumrohkeun cenah ku margi ngaosna husuk tong waka nyebut husuk Kang. Pariksa heula ka hareup. Ti tukang katempona jiga naon sote. Husuk sote. Da urang ge loba katipu geuningan ku sora awewe dina speakernya. Wah can mending merdu kieu geulis eta teh umur 70 pan. Gitu. Nu ngaji di hareup tungkul teh da can puguh ngaji. Nya komo nu di tukang berenang gitu maksudna. Kadanya mun jihad sing gagah. Roma muda tinggali panggeureun Mbak Aceng. Tampilna gagah. Ngahaja ngawaseula ka dia yang ngiring tawasul sebab enjing angkat ceramah ke Kalimantan. Hayang ngiring didoakeun heula cenah ku Mbah Aceng. Tingali serius anjeunna. Nah margina tidak ada senjata yang paling ampuh kecuali doa. Boma aya teu bituna. Bedil aya teu neurakna aya. Atuh nemakna tibalik katanya. Nya kalau pesto can diajar malikna salah atuh nu modar nu nemak. Tapi doa tidak ada hijab. Pinternya termemuda. Kesebab arek jauh rek naik pesawat khawatir kan amplopna leutik. Wah ieu kudu didoaan heula. Ya Allah ya Rabbana. Kedua, wa inda sodmah. Sombong yang dicintai oleh Allah adalah sombongnya seorang laki-laki dengan dirinya ketika sodmah, ketika menerima pukulan pertama. Tanu hade keur perang ya. Beledak dari tenggal ku musuh. Ulang ngajoprak nangtung kurang tarik eta teh hade teh kitu. Mu sok hayo eueuh we nu nemakna ngarurung. Sodmah teh kitu pukulan pertama. Model urang menang musibah nu disebut sabar teh lain geus beberapa hari diupahan sanes. Nu disebut sabar mah ketika musibah kena sabar teh eta nu hade mah. Disebutna sodmah. Menerima yang disebut sabar itu sabar ketika menerima pukulan pertama. Keur ngadaweung we, yeuh bapa maneh maot. Innalillahi bari ngomong teh, Gusti ujian nune menang warisan lain. Lain eta lain. Ari ge sapoe 2 poe sajam 2 jam mah dinasehatan ku kiai dipapatahan ku dulur kemudian sabar eta mah bukan sabar. Sabar mah indah sodmah ketika kena pukulan pertama. Keluar ti majelis senal eueuh sabelah. Langsung innalillahi wa inna ilaihi rajiun, semua dari Allah dan akan kembali kepadanya. Gitu. Saya teh si Bagong teh. Eta lain sabar lain. Ya Allah, sodmah. Diajar. Jadi salami ieu urang teh can asup kana kategori sobirun anu dijamin ku Allah dina Al-Qur'an innama yuwaffas sobiruna ajruhum bighairi hisab can. Urang mah sabarna ge telat. Jadi mimiti teh sok ngamuk heula. Ya. Asa galahal da. Misalnya itu salah. Tapi leuheung sih sakitu oge telat-telat oge si ari datang mah. Sabar iman. Ya, lamun keur perang, keur membela agama Allah, tampil sing gagah. Sabab walaupun katinggalina sombong, tetap sombongna dicintai ku Allah. Saur Rasul gitu. Wah, kieu teh lege ge teh macana make jas, ari bogaeun. Sak aneh. Tah eta kiai sombong tah kaciri bojona 4 ulah sok kitu Kang nasib eta mah. Da urang ge lamun kagiliran apa sih kitu? Meureun kitu. Jadi teu tiasa ningali seseorang dangdan gagah
tampil hebat disebut sombong teu. Hadisna aya kan, innallaha jamilun yuhibbul jamala. Sesungguhnya Allah itu sangat indah dan Allah mencintai keindahan. Sehingga imarek salat make kaos sangsang, unggul jeung kolor. Ade kaonangan ku teu nyukula baju, ari maneh ti balik surah. Sehingga tinggal itu pres di rumah kayak jaket SRC pamere. Pan urang ge dibere hiji. Ti Bareskim Polri. Sok dipapake anjeunna mah da. Pan galak bawa mobil di jalan. Ya ucupna pan. Babad batur teh gitu. Lumayan katulungan ku jaket. Da baheula mah teu percaya. Nah bener supir sagede kitu bisa galak gitu. Ternyata ari keur jihad mah kudu sombong gitu kan. Dibabat jalan kanan batur. Eta teh supirna komo dununganana tinggal ada mah ya mah teh ntar kaluhur. Ya Allah, kadenya lamun keur perang, lamun keur ngabela agama Allah, kesombongan yang ditampilkan itu dicintai ku Allah. Tong meng pelehe hareupeun kafir mah. Dangah tong tungkul. Ke pahareup-hareup bisa kencing Amerikanya, ngap. Da jangkung gitu. Ya, bener sih eta mah ngamakeun menang ngaji. Lain sih aing mah pan penek. Kedua, wal ikhtiyalul ladzi yubghiduhu Allahul ikhtiyalu fil batil. Sombong yang dibenci oleh Allah adalah sombong dalam kebatilan. Maksiat di pamer-pamer, boga susu gede di posting na TikTok, itu Allah benci. Urang nu resep. Aku mah ada gitu. Benernya Allah benci ketika orang sombong dengan kebatilan. Boga bujur badag di pamer-pamer, Allah teh benci karena pamer dalam kesombongan kan, dalam maksiat. Ayo urang mah da. Tuh dah. Sahobi normal. Kolot setepan pamen teu nafsu mah teu ngolotan. Can mangi dalilna aya nafsu ngolotan. Nafsu mah ngora we. Geus aki-aki bari setruk da ngadat nama tarik keneh. Injuna titah ka warung dengan ngamek bari tetunjuk. Itunya lempang teu bisa ngudag. Nah, kadenya orang yang sombong dalam kebatilan itu kesombongannya dibenci ku saha. Salajengna amma zamanuna idza kharajat min baitiha fahada yagmizu bi ainihi wa hada yakbisu biyadihi wa hada yatakallamu bi kalamin fahishin la yaradahu du dinin li ahli wa lam ra'atun solihatun li nafsiha. Zaman ini saur saha Syekh Nawawi, zaman ini, zaman sekarang teh zaman Syekh Nawawi keur aya. Zaman naon teh? Nyebutkeun zaman sekarang teh waktu ieu kitab dikarang ku Syekh Nawawi, aya mah geus leuwih atuh. Zaman ini kata Syekh Nawawi, ketika seorang perempuan keluar dari rumahnya, maka laki-laki berkedip kepada perempuan tersebut, dan laki-laki kadang-kadang memegang tangan perempuan tersebut, dan laki-laki berbicara dengan perkataan-perkataan yang kotor yang mana tidak diridhoi oleh orang-orang yang punya agama, yang tidak diridhoi oleh perempuan-perempuan solihah. Bener ya. Zaman ayeuna mah awewe kaluar ti imah teh rawan, loba diincer ku lalaki anu teu boga harga diri. Diisarahan, dikiceupan, jalan yuk,
jalan ke mall, berangkat segitu buka salaki teh. Ya lu naik angkot ya, aduh ampun. Kamu belanja, oke belanja. Nempuan merek we jeung harga meuli mah henteu nya. Di bang posting we jang naon, jang status. Mohon maaf ya aku sedang di mall. Tak gitu. Ai balanya nama di dieu di RB. Nah baso ini sisi jalan di tojosan teh. Laras teh. Zaman ayeuna mah ketika awewe kaluar ti imahna mangka lalaki-lalaki siap-siap isarah dengan matanya dikicipan kadang ku halisna kadang wayah bisuha biadihi dicekal leungeunna ya jalan na motor abdi na mobil abdi gitu teh geus teu aneh wahada yakbisu biadihi dan laki-laki ini bisa berbuat memegang bahasa Cinana menyomot gitu kan ka awewe teh wahada yatakalamu bikalamin pahis dan laki-laki ini bicara dengan perkataan-perkataan yang kotor geus teu aneh ayeuna mah ka awewe teh nya ngomongna gitu bahasa-bahasa anu 17 tahun kaluhur lah gitu nu teu pantas diomongkeun ka awewe teh neng anu yuk gitu bahasa-bahasa anu teu layak diomongkeun di publik gitu. Namang geus teu aneh man. Jalan jeung nying keula teu gong ayeuna teh geus teu parugupan bahasa teh jeung baturna nih melo mah nying daguhan tuh gong Allahu akbar teu beretika. Kondisinya seperti ini gitu. Kondisi zaman seperti ini di masa Syekh Nawawi. Awewe lamun kaluar ti imah teh teu nyaman, teu aman, loba ancaman di luar. Laki-laki hidung belang, laki-laki bujur belang gitu kan. Rupa-rupa. Wa qala Ibnu Hajar. Ngandika Imam Ibnu Hajar. Menang teu seorang istri keluar ti rumah suami untuk menengok ayah ibunya. Idza tarrat imra'atun lil khuruji li ziyarati walidin kharajat lakin biidni zaujiha ghairu mutabarrijah. Ketika seorang perempuan sangat butuh keluar untuk menengok ayahnya, menengok ibunya, silahkan keluar kata Ibnu Hajar, tapi dengan izin suaminya. Mawartoseula. Ayah, ayang, bebek, nyuhunkeun izin bade ningalipun bapa, ningali abah jeung emak kirang sehat. Jeung hiji ta meunang. Kadua, goiro mutabarijah. Setelah mendapatkan izin dari suami, perempuan tersebut tidak boleh membuka aurat. Kudu tertutup. Jangan memperlihatkan kecantikan, jangan memperlihatkan perhiasan. Traspi milhapatin wasihotin wasiabin badalatin, make selimbut anu butut pakaian anu goreng. Lain dangdan heula setengah jam sajam setengah. Ayah izin bade ningali umi jeung bapak kirang sehat mangga. Kan kada ingetnya ngaji malam Jumaahnya. Hiji orat tertutup. Pakai selimbut, pakaian tebal maksudnya. Terus ulah dangdan heula imam korek ngalongok inung sateker kebek di make up ku 15 menit. Eta teh kakarak poles. Mohon teu acan ayeuna penyemprotan. Ulah kitu. Terus watagudu torpaha fi masiha. Ketika perempuan tersebut keluar dari rumah atas izin suami, maka pejamkanlah pandangan ketika berjalan. Ulah sok bari luak lieu. Imaret kana pantau batur.
nempo gamisna mahal barahanya ulah bisa gitu. Unggul we kos neangan jarum potong. Walatan duru yaminan wala simalan, dan perempuan ini ketika akan menengok orang tuanya tidak boleh melirik kanan dan kiri, teu meunang tumpah tempo lempeng we lempeng ka imah kolo. Ieu mah kumaha lamun mampir lah ka Alpa rek balanya lain di dieu mah eueuh teh mah Alpana ge di dieu mah heugah eta mah. Kusan hawa ge teh dicaram ulah teh luak lieu kanu seje. Wa illa kanat asyatan lillah wali rasuli wali zawjiha. Kalau seorang istri, seorang perempuan keluar ti rumahna rek nengok orang tuana, hiji teu aya izin suami. Nomor kedua tidak menutup aurat. Nomor katilu culang sileung keur leumpangna, maka perempuan tersebut berdosa kepada Allah, berdosa kepada Rasulullah, dan berdosa kepada suaminya. 3 poin tah dosana. Allahu Akbar. Wa hukiya jeung dihikayatkeun, diceritakeun. Annahu matas imro'atun mutabarrijatan. Aya cerita perempuan yang suka membuka aurat meninggal. Perempuan anu sok pamer kecantikan pupus. Perempuan anu sok pamer susu modar. Ada tukang ceramah kudu bahasa. Mawat tanya. Saha? Nyata we. Perempuan yang tidak suka menutup aurat meninggal kan. Aya hareupeun salaki mah tong nutup aurat kan. Kudu terbuka jeung salaki jeung liadinya sing gagah sing seksi. Hareupeun caroge mah BHG tong dipake. Si bade. Iya perempuan anu sok ngumbar aurat ya meninggal paroaha ba'du ahliha pinnau. Akhirnya sebahagian keluargana mimpi bertemu dengan perempuan itu. Wa qad aradot Allah fi siyabin rukuk. Iya perempuan bertemu dengan Allah dalam pakaian-pakaian anu tipis. Ya, cerita nanti. Pahabat rihun pakasapatha, datang tiupan angin meniup pakaian perempuan tersebut, akhirnya tersingkap pakaianana. Fa'aradallahu anha, Allah berpaling di atas perempuan. Waqala, dan Allah berkata, khudu biha data simali ilan nar fa innaha kanat minal mutabarrijat. Kata Allah, malaikat, tangkap itu perempuan, buang ke neraka sebelah kiri, karena perempuan tersebut bagian daripada mutabarrijat, perempuan yang suka mengumbar aurat. Wa hukiyalan den hikayatkeun opo annahu satune kalakuan aya asana tegasna kalakuan. Lama mata samangsa maot zaujatul waliyati sopo suami wadon waliyah Robi'ata nyatana Siti Robi'ah al adawiyati kang bangsa Adawiyah. Rodia mukami karido Allah sopo Allah anha saking Robi'atul Adawiyah. Istadana jawab lamanya mangka murihidin al Hasanul Basriyu sopo se Hasan Basri wa huwa lan utawi Hasan Basri kumin akbari tabi'in saking gegeden tabi'in wa ashabuhu lan pirang-pirang sahabat Hasan Basri. Rodia mugami karido Allah sopo Allah anhum saking ashab piduhuli ing dalam manjing Padinat mangka paadanat mangka ngidinan Robi'ah ay Robi'atu tegasna Siti Robi'ah tong make tanwin da sim geur munsharif lahum maring Hasan Basri wa ashabuhu biduhuli kalawan manjing wa arkhot lan ngarumpaikeun Robi'ah ay arsalat tegasna ngarumpaikeun Robi'atu sop Robi'ah sitron ing hordeng
Bi kasri sini kalawan kasrosin sitron. Wa huwa utai sitron iku ma barang yustaru kang den pake tutup-tutup opo bihi ma hordeng di barang atau gorden. Wa jalasat lan duduk Robiah waro asitri ing dalem tukangen gordeng. Pakuala maka ngandika Al Hasan usopo Hasan wa ashabu lan pirang-pirang sahabat Hasan. Innahu satune kalakuan ay asana tegesna kalakuan kod mata temen wis maot ba'luki sopo suami anjeun. Pakhtari mangka kudu milih sira min haula'i zuhadi saking itu pirang-pirang ahli zuhud man ing wong syikti kang karep sira. Pakolat mangka ngandika Robiah, naam. Huban karena arah-arah cinta wa karomatan lan karomah kamuliaan. Walakin sa'atukum lan tatapi nananya ingsun ing sira kabeh man iku sopo a'lamukum utawi leuwih weruh sira kabeh hatta uzawija sehingga ngakawin ingsun hu ing man ing a'lam. Ai al a'lama tegesna kang leuwih weruh nafsi ing awak ingsun. Pakolu maka ngandika ashabai ashabul Hasan tegesna pirang-pirang sahabat Hasan. A'lamuna utawi leuwih weruh ingsun sadaik wal Hasanul Basri Usai Hasan Basri radhiyallahu an. Pakolat maka ngandika Robiah ay Robiatu tegesna Siti Robiah. In ajabtani an arbaati masaila fa ana zaujatul lak. In ajabtani lamun ngajawab sira ing ingsun. An arbaati masaila saking opat pirang-pirang masalah pa ana mangkau ti ingsun iku zaujatun bojo wadon laka kang tetep kedewe sira. Beratnya rek kawin kawali mah gawe kawin jeung urang aya pertanyaan opat bisa ngajawab jadi teu bisa ngajawab moal gitu. Mun di urang mah lain gawe ang anak ibu mangan mas kawinna kudu pajero aya kitu modelna teh. Eta ge mirip-mirip ngan lain wali teman. Pakola maka ngandika Si Hasan Basri aya Al Hasanu tegesna Si Hasan. Is'ali kudu nanya sira. In wafaqoni lamun maparin taupe ka kaula Allah subhanahu ay aqdaro tegesna ngamampuhkeun Allah ni ka kaula ala jawab maring jawab ajabtuki mangka ngajawab ingsun ing sira. Faqalat mangka ngandika Robiah ma ing opo takulu kang ucap sira. Lau mutu lamun maut ingsun aya kharajtu tegesna kaluar ingsun mina dunia saking dunia muslimatan halekang muslimah au kafiratan atawa kang kafiroh. Qala ngandika Si Hasan Al Hasan tegesna Hasan hada utawi iki aya ma'rifatul khuruji tegesna nganyahokeun kaluar ma'atil kasifati sarta itu sifat goibun iku samar anil khalqi saking makhluk. Faqalat mangka ngandika Robiah ma ing perkara opo takulu kang ngucap sira eta ma utai opo mangga iku takulu ngucap sira ida wudi itu upama disimpen ingsun fi qabri ing dalam kubur ingsun wasalani lan nanya ing ingsun munkarun wa nakirun sapa munkar lan nakir aakdiru nah kawasa ingsun ala jawabihi mamari ngajawab munkar nakir amla atau ora kawasa. Faqala ngandika Hasan hada utawi iki aya ma'rifatu qudratil jawabi tegas nganyahokeun kawasana ngajawab li sualihi mamaring pertanyaan munkar wa nakir amla ora aya dun hale malih aya kama kabayang kaya barang goba kang gaib opo barang takwa dama dingin ma goibun iku samar. Faqalat maka ngandika Robiah ida husira upama dikumpulkeun annasu sapa manusia pilang mau kipi ing dalam tempat cicing yaumal kiamah dan poe kiamah watato yarut yang hiber al kutubu opo pirang-pirang buku amal ay kutubul amali tegesna pirang-pirang buku amal alati katabat kang nulis ha ing lati al malaikatu sapa malaikat al hafadotu pirang-pirang kang ngaraksa min khizanati tahtil arsi saking gudang handapeun aras bitat iririhi kalawan ngahiberkeun angin iyaha maring iya kutub bi amrillahi ta'ala kalawan perintah Allah ta'ala wa ta'tasikulan entep ya kutub bi unuki sohibiha maring beheung kang anduene kutub sumata hudu tuluy ngalapha ing kutub al malaikatu sapa malaikat minal anaki saking pirang-pirang beheung liutu darapon maparin ya malaikat ha ing kutub li sohibiha maring kang anduene kutub payung utama kaden paparin ba'dum sapa samalina ya nas al kitaba ing buku amal ay kitaba amali tegesna buku amalna ba'dhum biyaminihi kalawan katuhuna ba'duhum
Aimin amami saking hareupeuna ba'duhum wa huwa utawi ieu ba'duhum al mukminu iku jalma mukmin al mutiu kang taat wa ba'duhum lan samalina nas bisimalihi kalawan kencana ya ba'duhum mi warai duhurihi saking tukang ngentonggong ya ba'duhum wa huwa utawi ya ba'duhum al kafir iku kafir a'utiya nahaden paparin kitabi opo kitab ingsun a'uto nahaden paparin kitabi opo kitab ingsun biyamini kalawan katuhu ingsun ambisi mali atawa kenca ingsun pakola ngalika Hasan hada utawi iki aya ma'rifatu itoil kutubi tegasna nganyaokeun maparin pirang-pirang buku amal aidon hamali goibun iku samar pakolat ngandika Rabi'ah idanu dia upama diundang bil kiamatin lempoe kiamah parikun sopo sagolongan bil janati kang tetep dalam surga wa parikun dan sagolongan pisang iri kang tetep dalam sair akun nah aya ingsun iku min ahlil jannah sangali surga amin ahlinar atau sekali neraka pakola ngadika Hasan el Hasan hada utawi kiai ma'rifatu kaunika tegasna nganyaokeun aya sareku min ahlil jannah sangali surga aw min ahlina sangali neraka goibun iku samar aya don hal mali aya kama kaya barang goba kang gaib apa barang takwa maringin mah pakolat ngadika Rabi'ah aya Rabi'ah tu tegasna si Rabi'ah aman naha utawi sopo wong lahu kang iku tetep kode man hammu hadihil arbaati utawi kabingung iki opat yahtaju iku butuh man ila zawjin maring pasangan aw yataparrogu atawa saseman ila ikhtiyari zawjin maring milih pasangan panduru mangka kudu mikir sira kabeh ayyuhas samiun eling-eling pirang-pirang kang nguping ila hadhil ambidati maring iki wadon ahli ibadah az-zahidati kang zuhud kaifa halekuma khofat mikawadi ya ambidah aya hadhil ambidatu tegasna iki ahli ibadah wahia utawi al ambidah Rabi'atul Basriyatu iku Rabi'ah kang bangsa Basriyah khotimataha ing panutupna ya ambidah wa malan teu aya hada utawi iki wedi aya al khaufu tegasna di iku illa bisofa iqal biha ing kalon bening atina Rabi'ah min kuduratiha saking pirang-pirang kokotorna ya abidah warusuhi hikmatiha lan nanceb hikmahna ya Rabi'ah atau abidah teh ay subuti hikmatiha tegasna tumanceb tetep hikmahna ya abidah ilmiha tegasna ilmuna ya abidah al musohibi kang barengan lil amal maring amal terakhir dicaritakeun dihikayatkeun dikisahkeun ketika suami Siti Rabi'ah meninggal Siti Rabi'ah jadi naon tah janda dong. Datang Syekh Hasan Basri jeung para sahabatna bertamu. Setelah salam biasa etika. Minta izin bertamu cek Syekh Hasan Basri. Da eta maka percaya duanana moal hianat. Atuh pamegetna eta mah gegedean tasawuf Syekh Hasan Basri. Pan Syekh Hasan Basri teh anu ditalkin dikir ku Ali bin Abi Thalib. Hasan Basri dina kitab Iqadul Himam. Kalau laki-lakinya seperti Hasan Basri dan perempuannya seperti Rabi'atul Adawiyah, silahkan duduk berdua. Da madekeun heureuy eta mah. Beda eta mah duana. Atuh pamegetna ge wali, perempuanna waliyah. Beda. Ngan di urang teh nya si Hasan Basri teh jiga Pak Ade pun teh nya. Teu wanian hianat sakali maksudna. Ayeuna ya Syekh Hasan Basri jeung santrina minta izin masuk rumah, diizinan ku saha? Ku Siti Rabi'ah, begitu masuk langsung hordeng dipasang, trek. Jadi aya naon? Hijab henteu tembus pandang. Henteu komen Syekh Hasan masih dagu ulamanya. Jadi Syekh Hasan Basri jeung santrina belah dieu, Rabi'ah belah dieu, dihijab ku hordeng. Akhirnya saur Syekh Hasan Basri membuka pembicaraan. Qad mata ba'luki. Rabi'ah, suamimu sudah meninggal. Apakah kau akan betah dalam kesendirian?
Maksudnya kumaha? Fakhtari min haula'i zuhad man siti. Silahkan pilih antara santri-santriku yang sudah mahir semuanya dalam bidang ilmu. Pilih. Mangga. Mangga bebas, pilih. Saur Hasan Basri. Faqalat na'am. Hubban wa karomatan. Saur Siti Robiah, semuanya siap betulnya karena cinta dan kemuliaan. Tapi walakin sa'altukum man a'lamukum hatta uzawwijahu nafsi. Tapi kata saha Siti Robiah, tetapi aku bertanya kepada kalian, siapa di antara kalian yang paling hebat ilmunya sehingga siap menikahiku? Santri lah tunggu kabeh nya mama pamit terus. Bisa teh Hasan Basrinya ngasungkeun awak sorangan santri bawa gitu. Ngan Robiah teh bisa kacolongan. Silahkan saya menikah, tapi siapa di antara kalian yang paling punjul ilmunya, yang paling unggul, yang paling alim, yang siap menikahiku? Santrina tunggu kabeh wadung ngaji. Jawab, mama sebarang kata kabeh. Cek Hasan Basri teu beunang di badamian, ipan aing teh kolot era teh. Kumaha jawabanna? Faqalu a'lamunal Hasanul Basri. Jadi anu siap menikahi abdi teh anjeun ka Hasan Basri. Mun siap da. Kumaha tuh da santri geus nunjuk kabeh benernya. Mae kudu mundur era ku santri. Anu itu kumaha ngamek geus izin. Allah kitabna buat mah. Kalau bohong eta mah. Kumaha saur Siti Robiah? Tingali hebatna wanita yang sudah punya gelar wali. In ajabtani an arbaati masaila fa'ana zaujatullah. Wahai Hasan Basri, kalau engkau mampu menjawab 4 pertanyaanku, maka aku sah jadi istrimu. Kalau tidak bisa menjawab, jangan harap aku jadi istrimu. Hade. Ngagebeg pertanyaan akhirat kabeh da. Urang can ka ditu kan. Saur Hasan Basri kumaha? Faqala is'ali. Gitu. Silakan, siapa takut gitu. Kudu kitu heula keur teu bisa oge. Silakan. In wafaqanillahu ajabtuki. Kalau aku diberitahu sama Allah atau kemampuan untuk menjawab, aku pasti menjawab. Kalau tidak, ya tidak akan dijawab. Bisa dijawab, itu bisa nganyuk gitu lah. Faqalat, pertanyaan pertama. Matakulu lau mutu kharajtu minad dunya muslimatan au kafiratan. Wahai Hasan Basri, pertanyaan pertama. Bagaimana jawabanmu kalau aku suatu saat meninggal dunia, apakah meninggalku dalam keadaan Islam atau dalam keadaan kafir? Hasan Basri enggak ulang. Wah gaib imah. Tuh bisa. Itu bisa ngajawab. Pencet lampu koneng. Kalau aku mati nanti, kalau aku meninggal dunia, apakah aku meninggal dalam keadaan Islam atau dalam keadaan kafir? Heupan encan maot ge Kang gaib teh. Hasan Basri ngajawabna dengan ilmu tinggal lain dengan nafsu. Saur Hasan Basri, qol hada ghaibun. Ini perkara gaib yang tidak bisa diketahui oleh makhluk. Jadi tong dijawab. Ulah sosokan sok aneh. Wilayah Allah maka sekulin kadinya bisa balik karena halusinasi. Tadi mah abdi keur ibadah eta. Maka datang eta aya make aya wali datang ka imah Allahu Akbar meuni nikmat. Wali naon. Atuh jelema nu nyaho wali mah geus jadi wali berarti. Yes, Hasan Basri ngajar urang, lamun teu terang, plak-plakana teu naon. Teu terang. Ulah sok api-api naon. Karena lamun jama ngajawab ayeuna dengan bebedil, bukan dari keilmuan, bener nage lain bener tapi ittifaqiyah, faktor kebetulan. Kelas Imam Maliki, guruna Imam Syafi'i ditanya da 40 masalah.
Nu dijawab kur 8, sesana duka teu terang. Kelas Imam Maliki. Ya kelas mulek. So teu terang. Maksud itu mah teu terang teh ngadidik tawadu ari urang mah asli. Teu terang teh memang teu nyaho. Hiji tah. Kadua. Pertanyaan kedua saur Siti Robiah. Faqalat ma taqulu idza wuditu fi qabri wa sa'alani munkar wa nakir aqdiru ala jawabihi ma amla. Wahai Hasan Basri, pertanyaan kedua. Ketika aku sudah mati, jasadku dikubur, kemudian munkar wa nakir bertanya kepadaku. Pertanyaannya, apakah aku nanti bisa menjawab atau tidak atas pertanyaan munkar wa nakir? Cek si Hasan Basri, lieur itu bisa ngajawab. Gaib mah gaib. Eta lamun ceramahnya eta keun dialog ieu nya da teh kudu aneh-aneh ngaji umanya. Caritakeun heula sifat walina, buka heula kitab Fathur Rabbanina. Caritakeun ayat tentang wali, berebet cantoan ku ieu. Menang 2 jam teh mustami teh baralik kan. Da lieur cenah ngajina. Dua tah. Katilu. Faqalat idza husiron nasu yaumal qiyamah wa tatayyaratil kutubu payung ba'duhum alkitaba biyaminihi wa ba'duhum bisimalihi a'uto kitabi biyamini am bisimali. Ketiga, Syekh Hasan Basri jawab pertanyaanku. Di hari kiamat manusia akan dikumpulkan oleh Allah. Kemudian buku amal akan berterbangan menuju pemiliknya masing-masing. Ada yang menerima buku amal dari tangan kanan, ada yang menerima buku amal dari tangan kiri. Pertanyaannya, aku akan menerima buku amal dari sebelah mana? Cik si Hasan Basri, lieur neng lieur akajen teu tulus kawin gaing. Siti Robiah dilawan. Maksudna kieu tidak asli nama pero teu paham. Asli nama Siti Robiah teh mung kawin deui, mentak nyieun pertanyaan hesieun batur kitu. Urang ge sarua kan lamun mau ngaji alasan teh eueuh ti dokter. Padahal mah teh ka mana-mana. Deet sabenerna jiga lieur dan teu itu. Ngahaja can dijelaskeun gitu. Jadi lamun aya kekeh peuteuh aya lalaki hayang ka budak urang, ari urangna teu satuju, make syaratna nu berat gitu. Bapak maka saha wae ge mangga tah kitu legowona. Atuh mamahna oge bebas. Ngan aya syarat tungkul, mas kawin kudu helikopter kitu bae geus. Pan mundur tah. Mahal we. Nah, gak paham, gak ukur gitu kan. Katilu, terakhir si Hasan. Aya harapan kene. Idza nudiya fil qiyamati parikun fil jannah wa parikun fis sa'ir. Akunu min ahlil jannah am min ahlin nar. Pertanyaan terakhir, wahai Hasan Basri. Di hari kiamat Allah akan memanggil satu kelompok akan masuk surga dan satu kelompok akan masuk neraka sa'ir. Pertanyaan saya, nanti aku dipanggil kelompok yang mana? Apakah kelompok calon surga ataupun kelompok ahli neraka? Cek saya Hasan Basri kasantina urang balik dah. Geus moal bener ieu. Mending itu we nu tadi megat di warung lah. Allahu Akbar. Kumaha kesimpulan Syekh Hasan Basri? Gaib neng teu bisa opatan lagi kula teu bisa ngajawab. Siti Robiah mere kesimpulan faqalat amman lahu hammu hadhil arba'ah yahtaju ila zaujin aw yatafaragu ila ihtiyari zawjin pangduru ila hadhil abidati zahidati kaifa khafat khatimataha wa ma hada illa bi safai qalbiha min qudratiha wa rusuhi hikmatiha. Saur Syekh Hasan Basri, naha aya jelema anu masih kene tanda tanya di akhirat can puguh salamet, maot can puguh Islam, papain opat.
Maut can puguh netepan Islam. Di alam kubur can puguh bisa ngajawab pertanyaan munkar wa nakir. Di akhirat narima buku ting ti kiri ting ti kanan. Di akhirat teuing ayeuna ka surga teuing neraka. Eta masih kene boga pikiran hayang kawin kene. Eta jeung pamajikan nu itu ge pas ya wae mah kasikeun aya pikiran hayang nyandung itu. Jik Siti Robiah, ieu nu hadir teh can punya jawaban dari Allah apakah meninggal dalam keadaan Islam atau tidak? Apakah di alam kubur bisa menjawab pertanyaan munkar wa nakir atau tidak? Kemudian apakah menerima buku amal dari kanan atau kiri? Kemudian apakah masuk surga neraka? Pertanyaan nu opat ge masih kena bingung ngajawab, apa masih kena kapikiran teh ngawin teh. Nu itu ge can bisa ngelmuan, wudu na can pernah dipapatahan, adus na can pernah dielmuan, nutupan orat na teu pernah dielmuan, masih kene mikiran teh hayang ka jandak pirang itu. Cek ibu-ibu teh denget. Eta mah Siti Robiah nu ngomongna lain akang. Akang beda surang. Paham tuh? Pangarsa Abah Anom Suryalaya pernah ditanya ku muridna, kemudian muridna ngobrol ke almarhum Ajengan Baban putra Abah. Ajengan Baban ngobrol jeung akang. Ini juga Suryalaya. Abah, kunaon teu ngawayuh? Namalana kumaha Abah? Boro-boro boga bojo dua cenah. Boga hiji ge mau pohokeun pangeran. Abah eta majang Abah. Pan dia keur ngobrolkeun Abah. Urang macan jadi naon? Jang Sufyan langsung bangkit deui. Dia mah kapukul bayu atuh da. Leuleus boro mah geus buka semangat cenah. Jeung urang gang pelukis. Oh ai katempo. Saliwati kareret ting naon jeung gang pelukis sama ting janji besi ting naon. Nah nyajangnya tuh ungleuk Pak namanya. Pan keur ngabangun majelis nyumbangna seueur ngan rata-rata kaum hawa kitu bedana teh. Daya tarikna beda jeung adina soleh ya tah lamun keur sorangan. Tak gitunya. Jadi kesimpulanana bahwa contoh perempuan anu terjamin, perempuan anu apik, solihah adalah sosok Siti Robiatul Adawiyah atau waliyatullah pangkatna. Mudah-mudahan istri urang anu hiji-hijina atau istri Roma muda anu sakitu seueurna, mudah-mudahan sadayana sing jadi perempuan-perempuan ahli surga.